Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayatillahi wallahu syahidun ala ma ta'malun. Surat Al-Imran ayat 88 ayat 88. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, alhamdulillah langkung tipayun urang sanggakeun puji kali syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Dina magrib kaping 5 Januari 2025 ayeuna urang tiasa ngempengariung deui muwajahah. Tangtosna kalayan izin ti Allah Subhanahu wa taala, urang sadayana tiasa neraskeun deui hanca guar nyaeta tafsir Quran surat Al-Imran anu dina saat ayeuna parantos lebet dina tengah-tengah surat. Teu acan dugikeun ka ayat 100 nembe ayat ka 88 ayeuna teh. Dugikeun ka 88 dina saat ayeuna insyaallah. Janten surat Al-Imran teh surat katilu, jumlah ayatna sadayana ayat 200 jejeg teh Bu. Ya, ayat 200 ayat. Janten urang parantos ngaos di ayat hiji, 2, 3, 4, 5 terakhir dugikeun ka ayat 87. Tayana aya lebat kana 88. Ikhwatu iman rahimakumullah. Dina mengawali tahun anyar, tahun enggal 2025, batur mah ribut ku kata resolusi. Resolusi teh hartosna hiji sikap tina masalah-masalah anu dihadapi ti sateu acana, naon kinten-kinten anu tiasa diprogramkeun salajengna kitu tah, sangkan tiasa mayunan masalah anu ku urang nuju dihadapi, ta resolusi. Nah, pikeun jalma anu mukmin mah da hiji saleresna mah anu didugikeun ku Rasul teh, ihris ala ma yanfa'uka, sok anjeun sing sumanget tina hal-hal anu anu mere manfaat pikeun anjeun. Nyaeta sing sumanget tina beramal soleh. Seueur rupi amal soleh di antawisna dina saat ayeuna sabilillah di jalan Allah nyaeta tolab, nyiar ilmu. Kade tong panggentes jeung olab nya. Aya tolab, aya olab. Tolabul ilmi, nah, nyiar ilmu, nuntut ilmu. Ieu hiji di antara cara-cara anu sanes lagi aya tolabul ilmi teh. Ikhwatu iman rahimakumullah. Dina ayat anu tadi diaoskeun ku sim kuring, ayat ke-88, Allah Subhanahu wa taala ngadawuh, qul ya ahlal kitab lima takfuruna bi ayatillah. Sok bejakeun ku anjeun, terangkeun ku anjeun, ya ahlal kitab, ya ahlal kitab, lima takfuruna bi ayatillah. Naku naon ilaing teh bet kufur kana ayat-ayat Allah. Wallahu syahidun ala ma ta'malun. Sementara Allah janten saksi kana naon anu ku anjeun dilakukeun. Ta urang garis bawahi ngeunaan ya ahlal kitab. Janten dina bahasa Arab lamun aya kalimat, aya kata ieu eta teh hartosna nida, seruan. Khusus tah pikeun jalmi anu dipaparin Alkitab mah. Digero ya sapertos urang kan ngagero urang teh ku kecap ya ayyuhalladzina amanu gitu. Aya nu leuwih umum ya ayyuhan nas, yeuh manusa gitu tah. Ti dieu anu digero nyaeta ahli kitab gitu tah. Sangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nerangkeun. Sangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta penjelasan kepada mereka. Nah, habat bisa kufur ke Allah Subhanahu wa taala. Margi
Dina ayat salajengna ahli kitab nalika kufur kana ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala wa yasuduna an sabilillah nghalang-halang kana jalan Allah Subhanahu wa taala, maka maranehanana bakal aya dina bendu azab ti Allah Subhanahu wa taala dina ayat-ayat nu sejena. Ta ieu pisan anu insyaallah baris dibahas dina saat ayeuna. Nanging sim kuring teh bade flashback heula tina surat Al Imran teh kana ayat-ayat sateu acana. Janten nalika penggunaan kata kafir dina surat Al Imran dugikeun ka ayat ieu ta 88, ya ahlal kitab lima takfurun. Jadi kufur kana ayat-ayat Allah, kufur kana wahyu anu dicandak ku Rasul kitu ta, menolak. Naon nu jadi alasan teh? Ieu langsung pesan dari Allah Subhanahu wa taala terhadap mereka kepada ahli kitab. Kapanan dina surat Al Imran teh kafir teh takadieuna menuju ngejelaskeun ahli kitab. Dina satu acan nama anu kafir teh nyaeta kelompok orang-orang kafir Quraisy Mekah. Contoh misalkan dina surat Al Imran satu acan ayat 10 gitunya. Qad kana lakum ayatun fi fi'atainil taqata. Temen geus aya tanda ngeunaan golongan anu dua golongan anu saling bertemu. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah. Golongan yang pertama yang mereka berjuang fi sabilillah di jalan Allah. Wa ukhra kafiratun yarawnahum mislaihim ra'yal ain. Dan golongan yang kedua golongan kafir. Ta golongan kafir nu di dieu teh sanes ahli kitab dina anu kantos dibahas di payun mah. Nyaeta dina perang Badar. Ngeunaan perang Badar teh itu disebut dina surat Al Imran dijelaskeunana teh kitu ta. Jadi kafir anu waktos harita mah nyaeta kafir ngeunaan orang-orang kafir Quraisy Mekah. Ketika terjadi perang pertama, perang Badar, kantos dibahas di payun fi'atun tuqatilu fi sabilillah teh tafsirna fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi. Ngeunaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babarengan sareng para sahabat-sahabatna. Ta fi'atun tuqatilu fi sabilillah. Tabu ari urang kalebet sahabat-sahabat Nabi lamun mengacu kana makna definisi al-jamaah ma ana alaihi wa ashabi ta al-jamaah teh. Jadi jalmi-jalmi anu kaula jeung para sahabat dijadikeun patokan itu al-jamaah. Malah Ibnu Mas'ud menyebutkeun man wafaqo ala wahdah. Man wafaqo alal haq walau kana wahdah. Tak kitu punya tapi moal dijelaskeun eta mah. Jadi salila nyekal kana bebeneran eta teh lebet kana al jamaah, tapi salami keneh aya jamaah anu terorganisir dina jam'iyah kitu tah. Maka kantantenan eta teh mangrupikeun perkara anu dianjurkeun sangkan ulu biung. Kebunya mengkol heula. Kan di antawis anu dipika cinta ku Allah teh anu disebatkeun dina Al-Qur'an. Di antawisna dina Qur'an surat As-Saff. Innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Satemena Allah mika cinta ka jalma-jalma anu berjuang di jalan Allah saffan, bersaf, berbaris rapih. Ka'annahum bunyanun marsus. Diibaratkeun siga bangunan anu kokoh anu kuat, bersap-sap, berbaris, terorganisir, rapih gitu ta. Itu al-jamaah. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, wangsul deui. Jadi fi'atun tuqatilu fisabilillah, golongan anu berjuang di jalan Allah waktu harita. Penjelasan dina surat Al Imran
anu awal-awal nyaeta ngeunaan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng sahabat-sahabatna wa ukhra kafiratun yarawnahum mislaihim ra'yal ain. Anu sejena kafir, golongan kafir hartosna tafsirna nyaeta musyriki Quraisyin yauma badrin, orang-orang kafir Quraisy dina saat perang Badar. Ta eta mah kan kafir bukan ahli kitab, mereka musyrik, itu orang-orang Mekah. Dijelaskan dina surat Ali Imran di awal-awal kitu tanya. Nanging salaresna mah dina sejarah tos diuningakeun nalika kaum muslimin menghadapi orang-orang kafir anu nyata itu tidak akan gentar. Jadi Islam itu tidak akan musnah, tidak akan punah dengan adanya orang-orang kafir yang memusuhi Islam. Tapi ternyata menjadi kendala lamun seg di jero agama Islam teh aya jalma-jalma anu munafik. Teh eta nu sebat musuh dalam selimut, duri dalam daging. Dina hadis Bukhari bunya nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditaros ku para sahabat, "Ya Rasulullah, hal nara rabbana yaumal qiyamah?" Ieu saresna tos kawaler dina surat Al-Qiyamah. Rasul naha engke dina jaga poe kiamat urang sadayana tiasa langsung ninggal ka Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah menjawab dengan pertanyaan kembali, hal tudoruna yarawna syamsa duna sahabin? Naha anjeun ngarasa kesulitan nalika anjeun ningali panon poe dina waktu siang teu kahalangan ku awan? Kesulitan teu? Berat teu? Katinggal teu? Jelas teu? Naam ya Rasulullah, bala. Hal tudoruna yarawna qamara duna sahab? Anjeun ngarasa sulit teu ningali bulan purnama dina waktu peuting teu kahalangan ku awan? Henteu Rasulullah, kantenan tidak merasa sulit. Nah, kadzalika begitupun kamu nanti di hari kiamat akan bisa melihat Allah sebagaimana kamu bisa melihat matahari di siang hari dan bagaimana kamu bisa melihat bulan purnama di malam hari. Tapi itu khusus untuk orang-orang mukmin. Jalma-jalma nu kafir mah moal. Tah nu unik Bu, Pak, dina eta hadis teh ku Rasul penjelasanna lebih lanjut kitu tah. Kantos dibahas di payunnya. Jadi saur Rasulullah, yajma'ullahu nas, Allah bakal ngumpulkeun sakabeh manusia. Man kana ya'budu syamsa falyatba'hu. Allah teh engke bakal sasahuran cing saha anu menyembah kana matahari sok tuturkeun matahari. Fayatba'u syamsa, maka jalma-jalma anu nyembah kana panon poe nuturkeun kana panon poe. Wa man kana ya'budul qamara falyatba'hu, cing saha anu nuturkeun kana bulan sok tuturkeun bulan nu disembahna. Bring tah jalma-jalma teh nuturkeun bulan. Wa man kana ya'budut tawagit, cing saha anu nuturkeun kana togut, tah ieu teh togut teh pangeran-pangeran anu diistilahkeun dina hadis kanggo mewakili tuhan-tuhan yang disembah oleh manusia di seluruh dunia. Falyatba'u, silakan ikuti yang disembahnya itu. Nuturkeun bring aya nu nuturkeun kana berhala, nuturkeun kana tangkal, nuturkeun kana seuneu jeung sajaba-sajabana anu dijadikeun sesembahan. Aya nu nuturkeun kana munding aya. Sabab nyembahna kana munding. Aya nuturkeun kana monyet jeung sajabana lah. Banyak yang dipertuhankan di dunia ini. Makanya Islam memberikan penegasan kanggo objek mad'u itu ngajak sangkan mengenal la ilaha illallah, kalimat teu aya ilah, teu aya pangeran iwalti Allah, teu aya sesembahan iwalti Allah Subhanahu wa taala. Tatidinya Bu, di sana disebutkeun
Saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saparantosna sadayana nuturkeun kana anu disembahna tinggallah umat ini. Umat ini itu yang dimaksud adalah umat yang bertauhid. Tapi saur Rasulullah fiha munafikuha, dilebetna aya keneh jalma-jalma anu munafik. Tuh gitu bunya. Jadi masih keneh jalma munafik masih keneh babarengan jeung umat Islam kete. Dina hadis Bukhari tah nya. Ieu teh nuju ngajelaskeun ngeunaan kumaha visualisasi ngeunahan alam di akhirat nalika Allah ngumpulkeun manusia nepikeun kata penjelasan ngeunaan sirat oge jisru jahannam, titian atau jalan anu bakal dilangkungan ku sakabeh manusia, sirat namina teh. Jadi nalika menyeberangi jembatan eta mah jalma munafik moal tiasa. Jalmi anu mukmin wae pan, para nabi, para rasul sendiri mereka itu berkata begini dalam hadisnya, Allahumma salim, salim, Allahumma salim, salim. Ya Allah, salametkeun, salametkeun. Itu sirat. Bukan sirat yang sering kita baca dalam Al-Fatihah. Itu siratul mustaqim itu mah jalan anu ku Allah tos dipaparinkeun ka manusia, ka jalma-jalma nu iman, nyaeta numutkeun pengajaran Quran Sunnah siratul mustaqim. Ieu mah sirat khusus engke di akhirat gaib, ya. Jadi sirat anu bakal dilintasi ku sadayana manusia. Saur Nabi minhum al-mubiku, aya anu salamet wa minhum al-mukhardilu. Aya oge anu ngalangkungan eta sirat teh ti kosewad. Nah, sabab dina eta sirat wa bihi kalalib. Aya pengait-pengait, aya kail-kail. Mithlu sa'dan. Mithlu syauki sa'dan, diibaratkeun seperti tangkal anu berduri. Bayangkeun we siga kaktus dijadikeun kaktus teh badag siga jalan, tapi duri-duri itu tidak ada yang tahu besarannya kata Rasul itu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Jadi jalmi munafik mah aya keneh tah babarengan keneh di akhirat teh nya. Ari jalmi anu kafir mah jelas. Jadi menghadapi orang-orang kafir itu hampir bisa dipastikan kaum muslimin itu akan mendapatkan kemenangan. Pasti ya tah adanya. Suratna jelas, ayatna aya, surat 110 ayat 1 sampai ayat 3. Surat 110 teh surat naon? An-Nasr. Idza jaa nasrullahi wal fathu. Apabila datang pertolongan Allah dan kemenangan. Nganggo idza tabunya. Nunjukkeun sesuatu anu pasti bakal kejadian. Gitu ta. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Anjeun bakal nempo jalma-jalma bakal asup kana agama Allah afwaja berbondong-bondong. Berbondong-bondong kitu ta. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Ieu teh sanes nerangkeun ngeunaan sejarah hungkul di masa harita waktu Futuhul Mekah sanes. Tapi akan berulang. Komo deui aya ayat bahwa bumi itu akan diwariskan kepada hamba-hamba Allah yang soleh. Gitu. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, numawi melawan orang-orang kafir mah sakumaha sulit pasti bakal aya celah sangkan mendapatkan kemenangan dan sejarah itu berulang. Jadi di peperangan-peperangan yang terjadi dalam sejarah, apakah itu di masa sahabat, di masa Rasul atau di masa sahabat ketika menjadi khalifah, sekalipun jumlah mereka itu terbatas, lebih sedikit daripada jumlah orang-orang kafir, tapi kemenangan senantiasa berada di pihak kaum muslimin. Tanya Bu, Allah mah. Ambil contoh misalkan nya eta we dina perang Badar atuh 3 kali lipeteun jumlahna oge. Perang Badar, teras perang Mu'tah. Perang Mu'tah tahun 8 Hijriah melawan tentara Romawi, sekalipun 3 sahabat saat itu wafat. Zaid bin Harisah anu jadi panglima perang wafat, gugur.
Da eta mah siga nu ieu bunya siga Nabi teh kenging wahyu dan Nabi teu ngiringnya tahun 8 Hijrah teh. Sebab musabab nama Nabi teh naon teh amanat kepada Al Haris untuk menyerahkan surat kepada pemimpin Busra. Surat itu diberikan kepada Al Haris. Al Haris utusan kaum muslimin, utusan Rasulullah dicegat ku Surahbil. Dicegat terus dicegat Al Haris teh ditawan bahkan dugikeun ka dibunuh. Dugi informasi ieu ka Nabi wah. Dan memang sudah menjadi konsensus dunia ketika ada utusan dibunuh itu tanda genderang perang. Maka Nabi langsung marentahkeun berangkat cari pembunuhnya, adili perang gitu ta dengan pasukan kaum Romawi saat itu. Tebih atuh bandinganana 3.000 lawan 100 dugikeun ka 200.000 pasukan. Tas satu acan berangkat Rasulullah SAW amanat komandan dipimpin oleh Zaid bin Harisah. Hadis Bukhari ta. Kata Rasulullah, fa in kutila Zaid fa Ja'far. Upami Zaid terbunuh maka serahkan panglima itu kepada Ja'far. Ambil alih oleh Ja'far bin Abi Thalib, saudarana Ali bin Abi Thalib. Fa in kutila Ja'far fa Abdullah bin Rawahah. Jika Ja'far terbunuh syahid, maka ambil alih oleh Abdullah bin Rawahah. Dan nya dikersahkeun teh Bu. Dina peperangan yang terjadi itu 3 komandan itu wafat syahid. Zaid bin Harisah wafat, Ja'far bin Abi Thalib syahid, Abdullah bin Rawahah pun syahid. Tapi nah kumaha caritana perang Mu'tah itu bisa dimenangkan oleh pihak kaum muslimin. Yang tidak diinstruksikan sahabat itu untuk mengambil alih, di sana ada inisiatif untuk mengambil alih komando nyaeta ku boga lakon. Saha boga lakonna teh Khalid bin Walid. Jadi di bawah kepemimpinan Khalid bin Walid, pasukan kafir Romawi tiasa terpukul mundur anu jumlahna ratusan ribu eta teh. Eta pasukan kaum muslimin anu jumlahna ribuan tiasa digulak-gilek siga seueur katingalina ku jumlah kafir anu ratusan ribu. Ku Zaid bin Harisah nganggo strategi siga kumaha bunya. Da aya bukuna khusus siasat strategi perang Khalid bin Walid nepikeun ka sararieun lamun panglima perangna Khalid bin Walid. Jadi cerdik cerdas Khalid bin Walid mah membuat strategi teh duka kumaha. Jadi nu ti tukang jadi kapayun, anu ti katuh jadi kakenca sigas. Jadi seolah-olah pasukan kaum muslimin itu mendapatkan bantuan secara terus-menerus. Akhirnya mah terpukul mundur. Nah gitu ikhwatu iman rahimakumullah. Jadi sekalipun kecil terbatas pasukan itu, tapi ngalawan jalmi nu kafir, orang-orang kafir mah pas dipastikan kemenangan itu di depan mata. Gitu ta. Makanya Quran menyebutkan kam min fi'atin qalilatin golabat fi'atan katsiratan biidznillah. Seueur pisan kelompok anu besar bisa dikalahkan ku kelompok anu kecil biidznillah dengan izin Allah. Eta teh nuju ngajelaskeun ngeunaan pasukan Tolut melawan Jalut. Tolut anu mimpin kaum Bani Israel eta teh kan tos kaseleksi alam ngalangkungan cai walungan teh mah nya nepikeun ka naon teh dipiwarang baralik deui teu lulus ujianna teh. Tapi tiasa kalah tah pasukan Jalut. Malah Jalutnya mati di bawah oleh Daud yang saat itu belum menjadi nabi, baru menginjak usia pemuda, tapi punya keberanian yang sangat luar biasa. Maut nanti diketepel nepikeun ka tumbang, nganggap enteng, nganggap remeh, akhirnya mah diketepel gitu nepikeun ka socana teh getihan boloboran, ngagu beragu eta mah badag-badag oge Bu. Ya. Jadi sing horeng lain ku badag jeung awak anu kuat tapi kawani mental anu diperyogikeun mah nya. Nah ikhwatu iman rahimakumullah, itulah
yang menjadi kesimpulan ngalawan jalmi nu kafir mah teu aya masalah pikeun kaum muslimin. Eta ge lamun seug aya keneh sumanget dina merjuangkeun agama Allah. Tapi melawan orang-orang munafik tah eta anu rada sulit gitu. Hanya memang kafir itu ada kafir yang tadi disebutkan, yaitu kafir dina kategori orang-orang musyrik Mekah, musyrikin Mekah. Dina pembahasan surat Ali Imran teh aya kafir anu kadituna teh penjelasan ngeunaan ahli kitab. Ieu mah orang-orang Yahudi yang ada di Madinah gitu tah. Tah ngeunaan hal ieu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu pepeujeuh ka urang sadayana. Contoh dina hadis riwayat Imam Muslim. Badiru bil a'mal, maksudna bil a'mali sholihah. Sok anjeun kedah boro-boro gagancangan dina midamel amal-amal anu soleh. Badiru bil a'mal, pitanan, maksudna sebelum terjadinya fitnah. Naon fitnah anu dimaksud teh? Kaqita'il lailil mudlimi, siga potongan-potongan malam anu gelap. Nah, sabab waktu terjadina fitnah pada saat itu yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Seseorang bisa jadi di waktu pagi-pagi dia itu sebagai seorang muslim, tapi di sore-sore dia itu berubah menjadi kafir. Aw yumsi mu'minan, atau di sore hari mukmin, wa yusbihu kafiran, tapi di pagi hari dia berubah menjadi kafir. Yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya, ia rela menjual agamanya karena hanya untuk kepentingan dunia. Nah eta ikhwatu iman rahimakumullah, ieu kerat kaitan sareng jalma-jalma anu munafik. Sabab ahli kitab yang munafik eta teh dimanfaatkeun kitu tah nya. Dina konteks nalika di Madinah mah munafik ieu teh ahli kitab, orang Yahudi. Tokoh anu paling terkenal nyaeta Abdullah bin Salul, Abdullah bin Ubay, ya Abdullah bin Ubay bin Salul. Maka di ayat ieu Allah Subhanahu wa taala menyeru melalui lisan Rasul, Qul ya ahlal kitab, ya, surat Al Imran ayat 88. Hei ahli kitab, lima takfuruna bi ayatillah, mengapa kamu kufur kepada ayat-ayat Allah? Ya, tacan kadinya nya, tacan tafsir ieu kan penuju flashback ya. Dina ayat ke-64, Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawain bainana wa bainakum alla na'budu illallaha wa la nusyrika bihi syai'an. Sok terangkeun, bejakeun ku anjeun Muhammad, ya ahlal kitab. Seru eta oge sami nida kepada ahlul kitab. Seruan kepada ahli kitab untuk kembali kepada kalimat yang sama, ila kalimatin sawain bainana wa bainakum. Apa itu? Alla na'budu illallaha wa la nusyrika bihi syai'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dun arbaban min dunillah. Kembali kepada kalimat yang sama, kalimat tauhid, dan jangan sampai menjadikan arbab Tuhan-Tuhan, menjadikan sembahan-sembahan arbab di antara kalian satu sama lain. Nah gitu ta. Itu seruan yang disebut dina surat Al Imran tuh parantos dibahas satu acan. Dina ayat ke-65 sami, ya ahlal kitab, hei ahli kitab, lima tuhajuna fi Ibrahim. Oh iya mah ternyata diskusi dialektikana antara Rasul kepada Nabi Ibrahim, langsung kepada bapaknya para nabi. Jadi mereka mengklaim bahwa Ibrahim itu adalah nenek moyang kami. Ibrahim itu agamanya Yahudi, agamanya Nasrani, kata orang Nasrani. Ya ahlal kitab lima tuhajuna fi Ibrahim. Hei ahli kitab, mengapa kamu berhujah mengenai Ibrahim? Wa ma unzilatit tauratu wal injilu illa mim ba'di. Seruan sami kepada ahli kitab dengan kata ya ahlal kitab. Anu sami tabu sareng ayat ka-88 ieu kantos sate acana ayat 70 Al Imran keneh, ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayatillah wa antum tashhadun.
hei ahli kitab, nakunaon ilaing teh bet kupur ya karena ayat-ayat Allah. Wa antum tashhadun, padahal anjeun teh bersaksi, anjeun teh jadi saksi, anjeun teh apal mikanya gitu ta. Ternyata ayat 70 sareng ayat 88 hampir mirip. Ari ayat 70 mah langsung ti Allah langsung ya ahlal kitab lima takfuruna bi ayatillahi wa antum tashhadun. Ayat nu ieu mah anu jadi bahas nganggo kul. Siga kul huwallahu ahad. Ya, tiasa wae kan Allah ngagunakeun surat Al-Ikhlas itu tanpa menggunakan kul. Nah, itu ada rahasia itu nanti. Jadi ketika memakai kul itu ada wasilah. Siapa yang menjadi wasilahnya? Rasul. Tapi ketika kita membaca surat Al-Falaq, Al-Ikhlas, An-Nas, itu pun dibaca dengan kulnya karena Nabi yang mencontohkan demikian pada saat misalkan ketika mau tidur, gitu ta. Nah, gitu ya ikhwatu iman rahimakumullah, padahal hikmah yang terkandung dalam Al-Qur'an itu banyak. Ibroh yang terkandung dalam Al-Qur'an itu bagi orang yang beriman banyak, seueur pisan. Diibaratkan mutiara bunyi lamun misalkan digali, semakin dalam kita menggali Al-Qur'an, semakin banyak mutiara yang ditemukan. Atas dasar keimanan pikeun jalma-jalma nu iman mah, maka nalika aya ayat Allah eta teh bakal janten hiji tanaga, bakal janten hiji ilmu pikeun jalma nu iman mah. Sementara pikeun jalma nu kafir kulantaran sikapna nolak di awal, maka maranehanana senantiasa mempertanyakan apa yang diturunkan menjadi syariat itu. Tah eta mah kan aya dina Qur'an ge nya. Surat Al-Baqarah eta mah ayat 25, innallaha la yastahi ayadriba masalama ba'udatan fama fauqaha. Ngeunaan tamsil ngeunaan reungit. Allah tidak malu dengan membuat perumpamaan dengan seekor nyamuk atau yang lebih kecil daripada nyamuk. Pikeun jalma nu iman annahul haqqu mir rabbihim, diyakini itu hak dari Allah. Wa amal ladzina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadza masalah. Ta jalma nu kafir mah nanyakeun naon cenah bet make nu kieu tamsil teh nya. Nah, itu karena beda sikap, beda efek. Sikap jalma nu iman yakin iman pasti bakal aya mengandung mutiara-mutiara hikmah-hikmah yang terkandung di dalamnya. Tapi nalika sikapna menolak di awal, maka ia tentu menjadi menutup kepada ilmu-ilmu Allah yang terkandung di dalamnya. Nah, tabu di antara nikmat janten jalmi nu iman mah ketika kita menyelami Al-Qur'an, tersingkaplah ilmu-ilmu yang banyak sekali ya, tersingkap ku urang sadayana. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, janten uniknya ari ahli kitab mah karena mereka itu termasuk di antara ahli ilmu pula. Makanya saat Rasulullah SAW mengutus salah sahiji sahabatna, sahabat terbaikna, Muad bin Jabal teh anu kantos diseuselan ku Nabi waktos ngimamana kulantaran panjang teuing. Itu kantos diutus oleh Rasul ke negeri Yaman. Gitu ya. Di Yaman itu notabene-nya terbanyak dari golongan ahli kitab. Nabi berikan pendahuluan, Nabi berikan pembekalan. Kata Nabi, "Hei Muad, innaka sata'ti qauman ahla kitabin." Hei Muad, anjeun teh bakal datang ka hiji kaum di dinya seueur ahli kitab. Fa idza ji'tahum, nalika anjeun datang ka maranehanna, fad'uhum ila ayyashhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Jadi ajak mereka untuk mentauhidkan Allah, ajak mereka untuk mengakui bahwa Muhammad adalah utusan Allah. Eta inti dakwah nu kahiji mah, dakwah anu pokok, dakwah para nabi, dakwah para rasul. Kan di Al-Imran tadi, ta'alau ila kalimatin sawa, kepada kalimat yang sawa, kalimat yang satu yang sama, yaitu Allah na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'an.
Sami ku Nabi ge ditekankeun deui ka Muad bin Jabal. Kata Nabi tadi, fad'uhum ila ayyashhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Sok cenah saur Nabi, fa in ata'uhum lamun maranehanana nuturkeun taat ta fakhbirhum annallaha qad faradu alaihim khamsa shalawatin. Ajarkeun cenah ka maranehanana bahwa Allah teh geus ngawajibkeun salat anu fardu 5 waktu. Fa in ata'uhum, jika mereka taat, fakhbirhum, ajarkan kepada mereka, annallaha qad faradu alaihim shadaqatan, bahwa Allah sudah mewajibkan kepada mereka zakat tu'khadhu min agniyaihim wa turadu ila fuqaraihim, diambil dari harta orang kaya dan disebarkan kepada kaum fakir. Jadi kitu punya kurikulumna kepada ahli kitab itu. Jadi tong waka ngabahas ngeunaan syariat, akidah heula yang menjadi objek dakwah bagi ahli kitab. Ari pikeun urang mah apanya anu dibahas teh akidah, syariat, muamalah, akhlak kitu tah. Sabab sendi-sendi pokok ajaran Islam da moal leupas tina eta. Mana yang lebih didahulukan? Ieu mah aya satu sekolah khusus di naon teh diinisiasi oleh Ustadz Budi Ashari, namina teh Kutab Al-Fatih. Jadi Kutab Al-Fatih itu mengajarkan kepada anak-anak didiknya, hanya kepada anak-anak seusia SD, Bu, seusia TK kelas 1 sampai kelas 6, tidak diajarkan apapun sebelum diajarkan akidah dan diajarkan adab. Daya tama, Bu, murang kalih barolon keneh teh kieu we siga ibu caralik nuju diajar teh. Kulantaran adabna tos kabentuk. Bagaimana membentuk adab? Memperbanyak kisah-kisah yang terus disampaikan kepada mereka. Nya sesahnya ngajadikeun marurang kali sangkan tiasa caralik we siga kieu teh. Ini model pendidikan zaman baheula, tapi seueur Bu nya dugikeun ka naon teh nu mencantenkeun, walaupun memang ieu teh tidak maksudna sanes ilegalnya, tidak menginduk kepada negara, tidak ada ijazah, da siga ngaos biasa kitu sakolana teh. Dan orang tua yang sudah tercerahkan itu lebih memilih pendidikan tersebut daripada pendidikan yang umum gitu tah. Da nya harapan teh hoyong gaduh murang kali anu soleh atuh nya nu mawi nyakolakeun ka dieu nya bayaran aya bayaran jutaan gitu nya, tapi memang leres barurang kali teh sarolehna luar biasa cenah kasepuhna teh nya naon teh mencetan segala macam, teras adabnya sudah terbentuk di sekolah, di rumah tanpa disuruh mencetan oke nya. Barudak teh pokona mah santun we kitu saurna eta oge. Tapi kan itu betul bagian dari kurikulum yang memang diajarkan dalam kurikulum dakwah. Antara dakwah sareng pendidikan teh kan berkesinambungan. Kitu bagaikan dua sisi mata uang. Moal tiasa dilesotkeun, moal tiasa dilepaskeun. Pendidikan bagian dari dakwah, dakwah bagian dari pendidikan. Nabi sendiri berdakwah itu saat di awal-awal termasuk mendidik, jadi murabi di hiji tempat bumi milik sahabat di Mekah teh geuningannya itu halakoh, mendidik, mengajarkan tauhid, mengajarkan keimanan kepada para sahabat. Wangsul deui kana surat Al-Imran ayat 88. Tadi dieu mah nganggo kul. Tadi mah dina ayat 70 mah langsung dari Allah, ya ahlal kitab lima takfuruna bi ayatillah. Ari di sini mah kul ya ahlal kitab lima takfuruna bi ayatillah. Jadi ayat kul nah hungkul bentena teh. Jadi tadi saya sampaikan ketika ada kul ada wasilah. Wasilahnya itu adalah Rasul. Meskipun di ayat 70 oke aya wasilah Rasul, tapi tidak ada penekanan gitunya. Maksudnya hanya menyampaikan ayat saja. Ini ada pesan dari Allah, hei ahli kitab, lima takfur, anjeun teh kufur karena ayat-ayat Allah. Jika di sini itu sok terangkan olehmu Muhammad, kul ya ahlal kitab lima takfuruna bi ayatillah.
Apa artinya kul dina konteks bahasa Arab gramatikal? Posisinya teh sebagai fi'il amar, fi'il amar kan ya. Jadi meminta agar menjelaskan gitu ta. Meminta agar berucap. Jadi Nabi diminta agar berucap dengan kata tersebut kepada mereka. Naon anu dipiharep? Jadi di dieu teh aya rahasia anu dipiharep sangkan aya pesan anu tiasa dugi ka ahli kitab, anu tiasa berdampak kepada mereka dari sisi realitas perubahan anu tiasa terjadi, tiasa katingali secara langsung. Qul ya ahlal kitab lima takfuruna bi ayatillahi. Ikhwatu iman rahimakumullah. Anu disebat ahli kitab itu teh ari ahlun teh hartosna secara artinya seueur Bu ahlun teh aya keluarga, ahlun teh aya orang yang mahir gitu nya, aya pakar ahli eta mah ahli tukangna gitu ta. Aya ahli oge, ahlun oge keluarga, aya ahlun oge nyaeta memiliki gitu ta. Ahlul kitab berarti ini yang dimaksud adalah orang yang memiliki kitab, orang yang pakar terhadap Alkitab. Yang dimaksud adalah orang-orang Yahudi dan Nasrani. Jadi Quran teh ketika menyeru kepada mereka ahli kitab, kan seruan teh aya ahli kitab, aya Yahudi, aya Bani Israil, penyebutan dina Quran teh. Ketika menyebut ya ahlul kitab berarti orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani anu pandai menguasai karena kitab-kitab yang diberikan kepada mereka. Abdullah bin Salam, dia Yahudi, tapi dia juga ahli kitab. Abdullah bin Salam sampai lebet Islamna. Upami Quran nyebatkeun ya Bani Israil, wahai Bani Israil, berarti menyebut silsilah bangsa untuk keturunan Yakub, Nabi Yakub alaihissalam. Israil teh kan Nabi Yakub. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, upami Yahudi lebih kepada paham, lebih kepada agama gitu kan? Ya, meskipun orang Yahudi sendiri tidak mau mereka itu orang lain itu masuk pada agama Yahudi. Karena mereka itu adalah orang milah eksklusif, tertutup. Kan ari Islam dakwah menyebarkan supaya Islam itu tersebar. Sami Nasrani oge numawi aya gerakan gospel teh nya penyebaran agama Nasrani, agama Kristen. Tapi Yahudi mah tidak. Mereka itu punya tujuan merusak agama-agama yang ada di dunia. Dan yang menjadi korban rusakna agama di dunia teh nyaeta Nasrani dengan Yahudi itu. Berikutna Islam rusak teh ke orang Yahudi nya aya munafik teh gitu ta. Fitnah-fitnah itu terjadi karena memang ya itu karena mereka punya tujuan merusak ya, aya aliran-aliran yang dina sejarah mah nya aliran-aliran anu sempalan firqah dina istilah hadis mah. Aya Syiah, Murji'ah, aya Khawarij, dan mereka itu sampai memiliki paham bahwa golongan di luar mereka itu halal darahna gitunya. Makanya sahabat-sahabat yang terkemuka, sahabat-sahabat Rasulullah itu dibunuh oleh orang-orang yang masuk kepada firqah tersebut. Ya, Khawarij siga sahai pembunuh siapa Umar bin Khattab, pembunuh Ali gitunya. Itu salah satu di antara mereka adalah yang tergabung kepada golongan sempalan firqah. Sementara ahli kitab dina saat ayeuna tiasa teu disebut Nasrani Yahudi. Ta seueur kamandang bahwa Nasrani Yahudi, Kristen Yahudi lebet oge disebut ahli kitab dina saat ayeuna teh. Nya aya nu pandangan kieu, nu sebat ahli kitab teh hartosna nyaeta mereka yang mengetahui Injil, mengetahui menguasai kitab Taurat.
Tapi dibantah deui lamun misalkan menguasai ari zaman harita tos kena tahrif henteu Injil sareng Taurat. Aya teu penyimpangan perubahan. Aya, sami siga ayeuna. Jadi Injil dengan Taurat yang aslinya entah di mana kitu tah. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, melalui ayat yang ini di sini disampaikan ku Allah Subhanahu wa taala, "Qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayatillah." Naha anjeun teh bet kupur kana Allah, wallahu syahidun, sementara Allah itu syahid sebagai saksi, wa antum ta'lamun, dan kamu padahal mengetahui. Ayat ke-88 sami di ibunya redaksina teh kul ya ahlal kitab. Sok terangkeun ku anjeun Muhammad, hei ahli kitab. Tah ieu mah tos rada maju tah sanes ngan saukur mengingkari kana ayat-ayat Allah. Ieu mah tos rada naon istilahna teh rada ofensif. Jadi aya gerakan untuk menghalang-halangi, mencegah agar orang itu masuk ke dalam agama Islam. Bahasa Quran, lima tasudduna an sabilillahi man amana tabgunaha. Mengapa kamu menghalang-halangi dari jalan Allah orang yang beriman? Tabgunaha, orang yang beriman yang di tabgunaha iwaja, yang kamu menghendakinya agar bengkok. Ari dai berdakwah sangkan umat teh naon? Sangkan umat teh aya dina qayyim, dina lurus, dina agama qayyim, dinul qayyim. Milah anu lurus. Sementara orang-orang ahli kitab, orang-orang yang tidak senang terhadap Islam, mereka menghendaki agar umat ini, agar manusia itu bengkok tina jalan Allah gitu tah. Kitu bentenna teh. Wa antum syuhada, padahal kamu itu menyaksikan, padahal kamu itu menjadi saksi. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Dan Allah sekali-kali tidak lalai dari apa yang kamu kerjakan. Eta dua ayat ngeunaan ya ahlal. Jadi ahlal kitab di ayat 88 mah seruan kepada ahli kitab nah bet kupur ka Allah, ari ieu mah nah bet menghalang-halangi kana jalan Allah. Jadi Nabi mangahaja nyebarkeun agama Islam, mereka itu malah meracuni, menghalang-halangi jangan sampai sahabat-sahabat yang diseru oleh Nabi itu ikut kepada Nabi Muhammad SAW. Tak iya teh seueur di mangsa kiwari oge. Jadi anu ngahalang-halangan karena agama Allah sangkan tidak nampak di muka bumi. Kan di antara naon namina teh muqaddimah khutbah, wal alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi, agar menampakkan agama Islam ini seluruhnya. Wa kafa billahi syahidan, dan cukuplah Allah sebagai saksi, tah mereka itu ingin membengkokkan iwajan. Iwaj itu bengkok. Di surat Al-Kahfi ayat kahiji. Alhamdulillahilladzi naon Bu? Hilap deui. Alhamdulillah. Karena itu kadang aya iwajan sami bengkok gitunya, iwajan. Nah, terakhir. Anu kahiji tafsir dari ayat dari yasudduna min sabilillah, menghalang-halangi dari jalan Allah itu berarti di dia disebutkan bahwa mereka itu menghendaki agar orang-orang tidak jadi masuk Islam. Anu kedua, orang-orang tidak jadi dalam melakukan kebaikan karena dihalang-halangan. Eta yasudduna an sabilillah eta kalakuan ahlu kitab gitu tah. Tapi dua ayat cekap lah nya ayat 88 sareng ayat 88. Ngeunaan seruan dari Allah kepada ahli kitab. Tapi ngangokul ieu mah. Seruan pertama, apa yang menjadi alasan mereka kufur kepada ayat-ayat Allah? Seruan yang kedua adalah apa yang menjadi alasan mereka itu sampai menghalang-halangi dari jalan Allah ansabilillah. Eta teh seueur eta teh nya.
dina ayat-ayat dina Quran tersebar ngeunaan tasudduna an sabilal, sebab orang-orang kafir itu mereka punya rencana disebut makar teh, mencari rencana agar membuat orang-orang muslim itu bengkok, tersesat, dan kalau bisa mereka ingin mengembalikan agama kamu kepada agama mereka. Nah, itulah barangkali yang bisa disampaikan dua ayat yang dibahas, ayat 98 dan ayat 99. Mudah-mudahan apa yang disampaikan aya guna sareng manfaatna. Mohon maaf dengan segala kekurangan. Urang tutup wae ku doa, Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.